Di Sunda mah loba singkatan-singkatan nu aneh. Contohna korsi, cokor di sisi. GBHN, gede bujur, hese nonggeng. Hardolin, dahar modol ulin. Jelema, merah jel ti emak. Au. Semah, ngahesekeun nu boga imah. OTW, oke tungguan weh. OTW TKP, oke tungguan weh tepi ka paeh. WC, wayahna cingogo. S3, saban Sabtu setor. UUD, ujung-ujungna duit. ATM, artos tinu mesin he. BPKB, beungeut polos kalakuan buraong. Kumsi, masia weh. Kumadinya wela, kumadinya wela, kumadinya wela, kumadinya wela. HP, harewos patebih. H2C, hayu-hayu cicing. Pengacara, pengangguran, loba acara. Tawadu, tara mawa duit. He, kere. MBB ABC, moal beja-beja ah, bisi comel. Dasi, dina dada ngarah aksi. STTB, sekolah tamat tapi belegug. Pejabat, pengangguran Jawa Barat. Bimoli, bibir monyong 5 senti. Bonus, bosan nu salaki. PO Box, dipoyok dilebok. UTS, ujian terserius. DP, duit pamanyer. Bohai, boro-boro hayang. Narkoba, nasi rames, kopi jeung bala-bala. PKK, pamajikan kurang kerung. ABG, asa beuki gendut. LGBT, lelaki ganteng beuki ulah disensor atuh, lelaki ganteng beuki titit. Coba marane boga singkatan anu we tulis di komentarnya. Pokoknya mah nuhun ka nu geus nonton. Salam Sunda, sampurasun. Yo.